nyata Syekhuna Al-Mukarram nyata Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Ari iman teh eta teh dibagi dua bagian. Iman teh dibagi dua bagian, dua bagian. Atau sekarang kacan bu, ibu? Atau sekarang kacan? Kayak iman itu ternyata katanya saya mau sih atau sekarang kok mau kacan gitu. Tapi ada sadurna iman nanyata ini tasdiqu bi qalbi, kedua wa qawlu bi lisani, ketilu wa amalu bil arkan. Tasdiq Tuhan teh ucapkeun tulisan di bidang kuangga kontak eta teh sageumleuna jalma anu iman. Berarti jalma anu iman mah nyaeta salieun ti tasdek jeung lisan teh kudu dituturkeun nyaeta ku amal. Ku digawe di antawisna Syekhuna Al-Mukarram nyaeta ngaran kana ieu eta ari iman teh eta dibagi dua bagian, hiji cek umum, kedua cek khusus. Ari iman cek umum, iman cek umum nyaeta mutlak tasdiqu, artina mutlak ngandel. Naon cenah ibu cek umum teh? Mutlakut tasdiqu, artina mutlak ngandel atau mutlak ngabenerkeun, mutlak ngalereskeun. Eta cek sebagian iman cek umum dalam bahasa lugo. Sawaun sarwa bae kana butina di makawan perkara, di makawan hukum jaa anu sumping eta perkara di kalawan eta mah tisaha an-nabiyyu alaihi salatu wassalam tikangeuna nabi. Tah sarwa bae perkara anu sumping tikangeuna nabi eta teh nyaeta urang wajib diimani tasdek hartina ngabener itu sebelum gol. Nah margina yang ngebahas tentang masalah iman salah salios anu bakal salamat jalma dunya jeung akhirat sababna iman. Bahkan sebagian katakan dina kitab Subul Iman sing saha jalma anu iman bunjung-bunjung ka agung alit sagede sing disasawi eta jalma bakal asup kana surga. Nah wayahna eta mah jalma bakal ngalangkungan heula nyaeta disucikeun, dibersihkeun dina tempatan hina heula. Geus beak eta dosana kakara dikaluarkeun tina eta patempatan subutkeun neraka. Jadi cek sebagian katana walaupun aya iman sagede siki sasawi bakal asup surga. Oh malah kurang kuat imannya, kuat iman. Salah sabiya anu bakal salamat. Doa Allah di Al-Qur'an ngaturkeun wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina. Jadi sakabe demi waktu. Jadi sayangnya manusia bakal aya dina karugian. Jadi sadaya manusia teh bakal rugi terkecuali anu marugi teh illal ladzina amanu, terkecuali jalma anu iman. Jadi jalma iman marugi. Ngan ari iman teh keur urang mah iman nyaeta yajib pilna iman teh nyata wayajidu atau walayakus yajidu wayakus nusok nambahan nusok kurang akhiri iman urang gitu. Yajidu wayang kusu osok nambihan atau wayang kusu osok kirana. Bila mana orang sadaya
dina kasayana. Itu tadi kurang. Yata yajidu waya usul itu iman. Osok nabihan. Tadi lamana urang nabihan imana bakal tambih dina kasayanana, tambih dina ibadana, tambih getol dina ibadah, tambih dina urang nyaeta ngajalankeun parentah Allah jeung nyata Rasul, kadina urang nuturkeun para alim ulama ilmu tambihna iman. Bahkan cek sebagian keterangan tapi kapunsan nak marifat ka Gusti Allah. Tak eta tambah iman. Kumaha lamun urang-urangan dina kaimanan, urang dina kasayanana, loba cawadeunana, iman dina lisana wa iman dina amalna. Lamun urang tuluy-tuluyan kitu paur ka dina nepi ka naudzubillah nepi ka suul khatim. Naudzubillah min dari budak-budak urang sadaya mau menjelaskan atawa berat tentang masalah iman, mudah-mudahan tapi dina keimanan urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nu kadua iman teh ya iman cek syarat khusus kumaha ari cek